Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing Sampurasun. Kumaha daramang barudak? Nuhun upami damang mah. Tepang deui dina danget ieu sareng pangajaran bahasa Sunda kanggo kelas genep ngeunaan wawancara. Barudak sadayana dina danget ieu aya nu benten dina materi wawancara hidup ibu bade masihan materi jalaran seueur pisan lebetan atau masukan ngeunaan seueur pisan nu nyarios seueur keneh ranencangan urang masih keneh aya nu teu ngartos bahasa Sunda. Dina pangajaran ieu wawancara ibu seja ngatranslate atanapi bahasana aya 2 nyaeta bahasa Sunda diteraskeun kana bahasa Indonesia supados rerencangan urang anu teu acan tiasa sambil diajar bahasa Sunda sareng bahasa Indonesia. Nah, yuk urang lajengkeun. Dina danget ieu dina materi wawancara yuk urang baca paniten basa ngeunaan judulna nyaeta usaha kantong. Yudi, wilujeng siang Pak. Saur Parobi, wilujeng siang, sahanya eta teh? Yudi ngajawab, Bapak nepangkeun abdi sadaya ti SD Sukamenak. Saur Parobi, oh aya naon barudak? Saur Yudi, muhun Pak, abdi kenging tugas wawancara ti sakola. Pak Robi ngajawab, mangga atuh cep, Neng, kalalebet. Lina ngajawab, muhun Pak, nepangkeun heula abdi Lina. Ieu Yudi, ieu April, nu ieu mah Riki. Yudi ngilu ngomong, punten, dupi jenengan bapak teh saha? Pak Robi ngajawab, ari wasta mah Robiansah, nenehna Robi wae, panggil we Pak Robi. April ngilu ngomong, ti iraha bapak janten pangusaha kantong? Pak Robi ngajawab, lami pisan Neng, tiker sakola di SMP keneh. Bapak mah tos dagang kantong, da ieu mah usaha warisan ti sepuh bapak. Sadaya kulawarga di dieu mah usahana teh kana kantong. Malah mah hampir sadaya toko di kota Bandung meser kantong teh ti bapak. April ngajawab deui, oh panginten ieu teh nu disebat home industry teh nya Pak. Pak Robi ngajawab, laras Neng, margi ti kawit milari kulit dugi ka janten kantong sok dipidamel ku sawargi-wargi. Lina ngilu mauran ngomong, dupi padamel bapak di dieu sadayana aya sabaraha jami? Pak Robi ngajawab, sakedik Neng, mung 30 urang. Saur Riki, sanes sakedik Pak, ari 30 mah kalebet seueur. Yo, dina paguneman ieu, ayo anak-anak yang masih belum paham bahasa Sunda sama ibu akan ditranslatekan ke dalam bahasa Indonesia. Yudi, selamat siang Pak. Pak Robi menjawab, selamat siang. Siapa ya? Yudi menjawab, Bapak, kenalkan, saya semua dari SD Sukamenak. Pak Robi menjawab, oh, ada apa ya anak-anak? Yudi menjawab, iya Pak, saya mendapat tugas wawancara dari sekolah. Pak Robi menjawab, oh silahkan, Cep, Neng, silahkan masuk. Lina ngajawab, iya Pak, perkenalkan dulu, saya Lina, kemudian ini Yudi, kemudian ini April, dan ini adalah Riki. Yudi ikut ngomong, maaf Pak, kalau nama Bapak siapa ya? Pak Robi menjawab, nama lengkap Bapak Robiansah, hanya panggilan Robi saja atau panggil saja Pak Robi. April ikut ngomong, dari kapan Bapak menjadi pengusaha kantong? Pak Robi menjawab, lama sekali Neng, dari semenjak sekolah di SMP. Bapak sudah berjualan tas atau kantong.
Dan ini merupakan usaha warisan dari orang tua bapak. Semua keluarga di sini usahanya adalah membuat tas atau kantong. Malah hampir semua toko yang ada di kota Bandung membeli tasnya itu ke bapak. April menjawab lagi, Oh iya pak, ini kan yang disebut home industry itu ya pak. Pak Robi menjawab, betul Neng. Sebab dari mulai mencari kulit sampai menjadi sebuah tas itu dikerjakan oleh semua saudara-saudara bapak di sini. Lina ikut ngomong, kalau pekerja bapak di sini semuanya ada berapa orang pak? Pak Robi menjawab, sedikit Neng, hanya 30 orang. Ricky ikut ngomong juga, bukan sedikit pak, kalau 30 orang itu termasuk banyak. Ya, kita lanjutkan pakai bahasa Sunda lagi. Lina ngomong, sok diical ka mana wae produksi kantong teh pak? Pak Robi ngajawab, salian di daerah Bandung diical oge ka daerah sanesna sapertos Jakarta, Bekasi, Bogor, sareng Sajabina. Yudi ngilu ngomong, kantos diekspor henteu kantong-kantong ieu teh pak? Pak Robi ngajawab, sering pisan cep, aya pesenan di Singapura, Malaysia, sareng Thailand. April ngilu ngomong, upami kantong sekolah sok ngadamelan gitu pak? Pak Robi ngajawab, nya gubantung kana pesenan eta maneng, kumaha nuju ramena pasar we. Yudi ngilu ngomong deui, nah April bet naros kitu. April ngajawab, hoyong we atuh, manu teu kenging, pan upami sok ngadamelan mah, engke April meser ti dieu, pasti pangaosna mirahnya pak. Pak Robi ngajawab, mangga neng, cep, bilih peryogi kantong mah, engke ku bapak pangaosna dimirahkeun. Yudi ngajawab, hatur nuhun pak, engke upami abdi peryogi kantong mah bade meser ti dieu. Dicekapkeun sakitu wae wawancarana pak, sakali deui abdi sadaya ngahaturkeun nuhun. Permios pak, wilujeng siang. Pak Robi ngajawab, wilujeng siang barudak, kade hati-hati di jalan. Yuk, kita lanjut ke dalam bahasa Indonesia anak-anak. Percakapan ini, Lina, suka dijual kemana saja produksi tas ini pak? Pak Robi menjawab, selain dari daerah Bandung, kami menjual juga ke daerah yang lain seperti Jakarta, Bekasi, Bogor, dan daerah lainnya. Yudi ikut ngomong, pernah diekspor nggak tas-tas ini pak? Pak Robi menjawab, sering sekali Sep. Ada pesanan dari Singapura, Malaysia, dan Thailand. April ikut ngomong, kalau tas sekolah dibikin juga pak? Pak Robi menjawab, ya tergantung sama pesanan neng. Bagaimana ramena pasar saja. Yudi ikut ngomong lagi, kenapa April bertanya seperti itu? April menjawab, ya mau aja atuh, kenapa nggak boleh? Kan kalau membuat nanti April bisa beli di sini, pasti harganya murah ya kan pak? Pak Robi menjawab, boleh neng, cep. Kalau perlu tas ini nanti bapak untuk harganya dimurahkan. Yudi berbicara lagi, terima kasih pak, nanti kalau saya perlu tas ini nanti akan beli di sini. Cukup sekian pak wawancaranya. Sekali lagi kita semua mengaturkan terima kasih. Permisi pak, selamat siang. Pak Robi menjawab, selamat siang anak-anak. Hati-hati di jalan ya. Ya. Nah, tina pagunemanu tadi urang nyimak naon wae ngeunaan anu keur diobrolkeun. Nah, eusi wawancara. Sangkan hidup leuwih paham karena eusi wawancara di luhur, jawab pananya di handap ieu. Di antarana aya 5 pananya. Hiji, saha nu jadi narasumber dina eta wawancara. 2, perkara naon anu jadi jejer wawancara.
Ti iraha ayana usaha kana kantong? Kunaon pangna eta usaha kantong teh disebut home industry. Terus nomor 5, iraha waktuna barudak teh ngayakeun wawancara. Baik anak-anak, ini isi dari wawancara supaya kalian lebih paham dari isi wawancara. Di atas ada pertanyaan yang harus dijawab, yaitu ada 5 pertanyaan. Yang pertama, saha nu jadi narasumber dina eta wawancara? Artinya, siapa yang menjadi narasumber dalam wawancara tersebut? 2. Perkara naon anu jadi jejer wawancara? Artinya, masalah apa yang menjadi topik wawancara tersebut? 3. Ti iraha ayana usaha kantong? Artinya, dari kapan adanya usaha tas ini? Kemudian nomor 4, kunaon pangna eta usaha kantong teh disebut home industry? Artinya, kenapa usaha tas ini disebut dengan home industry? 5. Iraha waktuna barudak teh ngayakeun wawancara? Artinya, kapan waktunya anak-anak mengadakan wawancara? Salajengna, yuk urang jawab sasarangan eusi tina wawancara. Hiji, saha nu jadi narasumber dina eta wawancara? Siapa yang menjadi narasumber dalam wawancara tersebut? Jawabna atau jawabannya adalah Pak Robi. Terus nomor 2, perkara naon anu jadi jejer wawancara? Atau artinya, perkara masalah apa yang menjadi bahan wawancara tersebut? Jawabna, perkara ngeunaan usaha kantong atau masalahnya itu berkaitan usaha tas. Nomor 3, ti iraha ayana usaha kana kantong? Dari kapan adanya usaha tas ini? Jawabna, tiker sakola di SMP keneh Parobi terus dagang kantong kusabab usaha warisan ti sepuh bapana. Artinya, dari mulai sekolah SMP, Pak Robi sudah dagang tas sebab usaha tersebut merupakan warisan dari ayahnya. Nomor 4, kunaon pangna eta usaha kantong teh disebut home industry? Bahasa Indonesianya, mengapa? Sebabnya usaha tas tersebut disebut dengan home industry. Jawabanna, lantaran warisan ti sepuhna Parobi sadaya kulawargana usahana kana kantong atawa nyeun kantong ti mimiti neangan kulit dugi ka janten kantong dipidamel sawargi-wargi. Bahasa Indonesianya, sebab pembuatan tas ini merupakan warisan dari orang tua Pak Robi dan semuanya keluarganya usahanya yaitu membuat tas, dari mulai mencari kulit sampai menjadi bentuk tasnya dibuat atau dibentuk menjadi tas oleh semua keluarganya. 5. Iraha waktuna barudak teh ngayakeun wawancara? Kapan waktunya anak-anak mengadakan wawancara? Jawabna atau jawabannya, waktuna berang atau waktunya siang. Nah, bagaimana anak-anak ngerti? Mana bahasa Sundanya, mana bahasa Indonesianya? Yuk kita lanjutkan. Nah, barudak dina ieu aya panyungsi basa. Perkara wawancara. Paragraf kahiji, urang nyaris dina bahasa Sunda, teras kita lajengkeun dina bahasa Indonesia. Teks anu dibaca ku hideup tadi teh disebutna teh teks wawancara. Naon ari wawancara teh? Wawancara nyaeta kagiatan paguneman tanya jawab antara nu ngawawancara jeung nu diwawancara atau disebut narasumber. Nu tujuanna keur ngumpulkeun informasi. Wawancara bisa dilaksanakan langsung ku cara pateuteup, bisa oge ngaliwatan telepon. Yo anak-anak, paragraf ke-1 bahasa Indonesianya. Teks yang dibaca oleh kalian tadi disebut adalah teks wawancara. Apa itu wawancara?
wawancara adalah kegiatan berdialog tanya jawab antara yang diwawancara dengan yang mewawancara. Ulangi lagi, wawancara yaitu kegiatan dialog tanya jawab antara yang mewawancarai dan juga yang diwawancarai atau sebagai narasumber. Yang tujuannya yaitu mengumpulkan informasi. Wawancara bisa dilaksanakan langsung secara tatap muka atau bisa juga melalui telepon. Yuk kita lanjut paragraf kedua bahasa Sunda. Aya 3 rupa wawancara. Kahiji wawancara wartawan, nyaeta kegiatan wawancara anu dilaksanakeun ku wartawan. Tujuanana ngumpulkeun informasi pikeun bahan warta atau berita. Kadua, wawancara panalungtikan, nyaeta wawancara anu dilaksanakeun ku panalungtik. Tujuanana ngumpulkeun data pikeun bahan olaheun. Katilu, wawancara lamaran gawe, nyaeta wawancara perusahaan jeung calon karyawan anyar. Yuk, paragraf kedua anak-anak dalam bahasa Indonesianya. Ada 3 macam wawancara. Pertama, wawancara wartawan, yaitu kegiatan wawancara yang dilaksanakan oleh wartawan. Tujuannya mengumpulkan informasi untuk bahan berita. Kemudian yang kedua yaitu wawancara penelitian. Panalungtikan adalah bahasa Indonesianya penelitian, yaitu wawancara yang dilaksanakan oleh peneliti. Tujuannya mengumpulkan data untuk bahan olahan ya atau bahan kajian. Yang ketiga, wawancara lamaran pekerjaan, yaitu wawancara perusahaan dengan calon karyawan baru. Bagaimana anak-anak? Ngerti bahasa Sunda ke bahasa Indonesia? Baik, untuk paragraf 3 kembali lagi dalam bahasa Sunda. Hidep oge bisa diajar wawancara. Hidep nu ngawawancara ka jalma sejen nurek diwawancara. Dina prakna wawancara, urang bisa nyatetkeun informasi penting, rek direkam atawa dipoto. Lamun urang rek ngayakeun kegiatan wawancara, aya sawatara hal anu perlu diestokeun. A. Muguhkeun informasi naon nu rek dikumpulkeun. B. Nangtukeun saha nu rek diwawancara atau nu jadi narasumber. C. Nangtukeun iraha waktuna jeung di mana tempatna rek diayakeun wawancara. D. Nyusun padoman wawancara nyaeta daftar pananya anu rek ditanyakeun ka narasumber. Dina nyusun pananya aya 6 rumus pananya anu sok disingget 5W ditambah 1H nyaeta what naon, who saha, when iraha, where di mana, why kunaon jeung how kumaha. Selanjutnya paragraf ketiga anak-anak dari bahasa Sunda ke bahasa Indonesia untuk paragraf ketiga. Kalian bisa belajar wawancara. Kalian yang mewawancarai orang lain yang akan diwawancarai. Dalam praktek wawancara, kita bisa menuliskan informasi penting dengan cara yaitu direkam atau dipoto. Kalau kita mau mengadakan kegiatan wawancara, ada beberapa hal yang harus diperhatikan, yaitu A. Tetapkan informasi apa yang akan dikumpulkan. B. Tentukan siapa yang akan diwawancarai atau yang dijadikan sebagai narasumber. C. Tentukan kapan waktunya dan di mana tempatnya akan diadakannya wawancara. D. Menyusun pedoman wawancara, yaitu daftar pertanyaan yang akan ditanyakan kepada narasumber. Dalam menyusun pertanyaan ada 6 rumus pertanyaan yang suka disingkat 5W ditambah 1H, yaitu what's apa, who siapa,
when, kapan. Where, di mana. Why, mengapa. Dan how, bagaimana. Bagaimana anak-anak, ngerti kan? Dari bahasa Sunda diartikan ke dalam bahasa Indonesia. Yuk kita lanjutkan. Sangkan leuwih eces pananya dina wawancara bisa ditetenan deui. Contoh wawancara di luhur, geura urang catet deui. Supaya lebih jelas, pertanyaan dari wawancara bisa kita teliti atau bisa kita lihat lagi contoh wawancara di atas. Ayo kita catat lagi. Yudi, punten, dupi jenengan bapak teh saha? April, ti iraha bapak janten pengusaha kantong. Lina, dupi padamel bapak di dieu sadayana aya sabaraha urang. Lina, sok dica ka mana wae produksi kantong teh pak? Yudi, naha April bet naros kitu. Baik, kita ke dalam bahasa Indonesia berbagai pertanyaan yang diambil dari wawancara yang tadi kita bahas. Yudi, maaf, kalau nama bapak siapa? April, dari kapan bapak menjadi pengusaha tas? Lina, kalau pekerja bapak di sini semuanya ada berapa orang? Lina, suka dijual kemana saja produksi tas ini pak? Yudi, mengapa April bertanya seperti itu? Nah, bagaimana anak-anak? Paham? Pertanyaan bahasa Sunda di translate ke dalam bahasa Indonesia. Kita lanjut. Tina katerangan di luhur eces pisan yen dina wawancara diperlukeun kalimah pananya. Ari kalimah pananya teh nyaeta kalimah anu eusi nanyakeun hiji perkara ka batur. Eusina miharep tanggapan nu mangrupa jawaban. Biasana sok ditungtungan ku tanda pananya jeung make kecap pananya. Baik, kita artikan ke dalam bahasa Indonesia anak-anak. Dari keterangan di atas sudah jelas sekali bahwa dalam wawancara diperlukan kalimat tanya. Kalau kalimat pertanyaan itu adalah kalimat yang isinya menanyakan satu masalah kepada orang lain. Isinya berharap tanggapan yang berupa jawaban. Biasanya suka di ujungnya menggunakan tanda tanya dan juga memakai kalimat tanya, yaitu tadi ada siapa, kapan, mengapa, berapa, ya. Kalau Sunda saha, ti iraha, ya. Terus kemana, naha. Nah, itu dalam bahasa Sunda. Yuk kita lanjut lagi bahasa Sunda. Pikeun yen kalimah pananya dina wawancara tangtuna wae hidup kudu apa rupa-rupa kecapananya. Di luhur geus ditataan jeung dicontoan sababaraha rupa kecapananya sapertos dihandap ieu. Hiji, saha. Saha pikeun nanyakeun jalma, pangeran, malaikat, jeung jin. Saha, kalimat saha atau pananya saha tiasa kusaha, tisaha, kasaha. 2, mana. Kalimah pananyana mana. Mana pikeun nanyakeun pilihan jeung tempat. Nu mana, di mana, ti mana, ka mana. 3, kalimah pananya naon. Naon sababna pikeun nanyakeun hal, barang, alat, sabab jeung kalakuan. 4, kumaha. Kalimat pananya kumaha nyaeta pikeun nanyakeun cara atawa kaayaan. 5, sabaraha. Kalimat pananyana sabaraha
jeung sakumaha. Eta fungsina pikeun nanyakeun harga, jumlah atawa bilangan. Yuk, kita alih ke dalam bahasa Indonesia. 1. Saha, siapa. Ya. Siapa, kalimat tanya siapa berfungsi untuk menanyakan orang. 2. Mana atau yang mana. Di mana, kemana, dari mana, yaitu fungsinya untuk menanyakan pilihan tempat. Kemudian nomor 3, naon, apa, ya, fungsinya yaitu untuk menanyakan hal, menanyakan barang, menanyakan alat, sebab, dan juga perilaku atau tingkah laku. Nomor 4, kumaha, yaitu bagaimana, yaitu kalimat tanya bagaimana, yaitu menanyakan cara atau keadaan. Nomor 5, sabaraha, bahasa Indonesia yaitu berapa, ya, berapa, yang fungsinya yaitu biasanya digunakan untuk menanyakan harga, jumlah, atau bilangan. Bagaimana anak-anak bisa membedakan mana kalimat tanya dalam bahasa Indonesia dan mana kalimat tanya dalam bahasa Sunda? Baik, kita lanjutkan ya. Ngeunaan fungsi jeung harti kecap pananya, yuk urang praktekkeun nyieun kalimah pananya saha, mana, naon, kumaha, sabaraha. Nu gampang we, nu ditanyakeunna ngeunaan kaayaan waktu hidup keur diajar di sekolah. Ya, anak-anak, untuk mengetahui fungsi dan arti dari kecap dari kalimat tanya, yuk kita praktekkan membuat kalimat tanya. Siapa, yang mana, apa, bagaimana, berapa. Yang mudah, kita membuat kalimat tanyanya yaitu berkaitan dengan keadaan kalian waktu belajar secara tatap muka di sekolah. Ya, yuk kita lanjut. Hiji, kalimah pananya saha. Saha nu imahna paling jauh ka sakola. Bahasa Indonesianya siapa. Saha itu siapa. Siapa yang rumahnya paling jauh dari sekolah? 2. Mana baju seragam putsalna Andi? Nah, mana dalam bahasa Indonesia hampir sama. Mana baju seragam putsalnya Andi? Tidak jauh berbeda kan dengan bahasa Sunda? Baik, nomor 3, naon sababna kinanti teu sakola. Bahasa Indonesianya, apa sebabnya kinanti tidak sekolah? Nomor 4, kumaha wartosna Bu Dewi tos 2 dinten teu ngaulang? Bahasa Indonesianya, bagaimana kabarnya Bu Dewi? Bagaimana kabarnya Bu Dewi sudah 2 hari ini tidak mengajar? 5. Sabaraha hargana buku bahasa Sunda teh barudak? Bahasa Indonesianya, berapa harganya buku bahasa Sunda itu anak-anak? Yo, bagaimana? Mengerti anak-anak? Nah, kalian tidak pusing lagi kan bahasa Sunda? Paham dengan yang disampaikan? Baik, kita lanjutkan materi berikutnya. Yuk, berikutnya tadi sudah dijelaskan bagaimana cara membuat kalimat tanya. Nah, kalian tadi sudah diberikan contoh dalam bahasa Sunda dan juga dalam bahasa Indonesia. Kalian akan belajar untuk membuat kalimat tanya dalam bahasa Sunda. Kalian bisa didampingi dengan guru kelasnya masing-masing. Ya, baik. Nah, barudak salajengna hidup di bumi pancen deui salajengna nyieun kalimah pananya nyalira temana bebas. Nyata kalimat tanyana saha, mana, naon, kumaha, sabaraha. Kumaha ngartos barudak? Bagaimana anak-anak mengerti
Sepertinya mudah ya, Ibu sekarang memberikan materi wawancara bahasa Sunda dengan menggunakan ada bahasa Sunda dan juga bahasa Indonesia. Semoga ada manfaatnya bagi kalian semuanya, apalagi yang masih belajar dalam bahasa Sunda. Mudah-mudahan materi ini bisa mengerti dari bahasa Sunda ke dalam bahasa Indonesia. Mugi aya manfaatna, tong hilap, subscribe, like, komen, sareng serna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.